Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Bade ka mana? Ah, kadinya bade ieu, bade silaturahmi ka Neng Mince. Sawengi di ditu ngawengi. Da saur ramanana teh kamari teh nalatahkeun. Si Neng cenah, Neng Mince teh cenah hoyong penak deui cenah. Lain masalah ai hubunganana sedih acan eta teh. Ai hubunganana mah 2 minggon. Alet-alet antara. Ah, ka zaman paling ka pasar sok duaan. Sok di kieu tah. Sok di kitu antara sok di eta disunsun hayang senyum sok kumaha itu ieu. Teu pernah ngagaris hungkul. Nyium mah teu pernah ngan ngagaris hungkul bibir. Naon ya kabogoh aing itu mah banget ke eta. Itu ngagaris hungkul. Ai ka zaman paling ah pantel tuur paling mah. Kabogoh aing itu teu nyaho si Gemul teh ieu kuat can nyaho aing. Ai kieu carana mah. Ieu aduh teu bener ieu mah sok wae. Wah aing.